siap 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 maranco dina radio sewang-sewangan kanggo wargi Dahlia sadayana. Ayeuna waktosna wargi Dahlia ngadegukeun pidangan dongeng Sunda ti Dahlia, dongeng Sunda ti Dahlia anu dijumantarakeun tiga lurah hiji 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi Dahlia. Nepangan deui sim kuring Pundeden Meri dina dongeng Sunda ti Dahlia kanggo sadayana wargi Dahlia. Ngarencangan aktivitas rutinitas wargi Dahlia dina dinten ieu. Urang haneutan deui, urang ramekeun deui sagala rupi aktivitas wargi Dahlia dinten ieu ku dongeng Sunda ti Dahlia. Urang lajengkeun jejer cariyos si Buntung Jago Tutugan anu kamari katunda. Kamari teh Andi anu nuju aya di Cipancar kenging wartos di Adria yen aya awewe anu sok ngaganggu tea. Tah ayeuna teh geus mimiti datang deui saurna teh. Nya kapaksa dinten eta mah Andi oge teu kantos katambak baya deui. Bade ngabuktoskeun naon cariyosan ti Adria. Memang leres wargi dina wengi eta oge naon anu dicariyoskeun ku Adria teh leres-leres kabuktosan. Anu antukna Andi patelak sareng dua jirim, dua awewe anu duka saha-saha namah teu acan kabuktosan. Nah, urang lajengkeun deui wargi jejer carios anu katunda dinten kamari dongeng Sunda ti Dahlia. Dina jejer carios si Buntung Jago Tutugan. Prungah! Wargi Dahlia belesat badana Andi ngajaul ka luhur. Hiu aur koneng deuk kahanca sirah. Gilak lawan ngabalieurkeun beungeutna. Kolemat karembongna deuk nyabet dampal suku. Oro kaya gerakan haur koneng tetela bisa ngungkulan kakesitan kebutan karembong lawan. Nguantukna bareng jeung gejeligna Andi nincak taneuh. Haur konengna geus ngaguriwal deui kana karembong. Terus padonca-donca silih tarik pakarangna masing-masing. Hayo! Katrukeun wawasen Andika teh kuntilanak. Ceuk Andi bari terus narik haur konengna. Tetela, dina soal tanaga oge lawan teh bener-bener katitih. Da cacakan lamun teu ngagentak ngalesotkeun beulitan karembong nama pasti bakal terus kabetot. Geus bosen ngagunakeun kekebut teh kuntilanak. Ah. Kaditu atuh kanu bala rek ngebutan rametuk mah. Ceuk Andi, lelewana estuning mah panas naker. Hontong sobong si Andi. Lawana ngajorelat nyamerkeun peureupna. Geus teu nolih deui kana haur koneng anu harita masih dicekel ku Andi. Ih, garang naker geuning. Ceuk Andi bari ngagilirkeun badana ka katuhu. Ngabarengan suku katuhuna ditarik. Hiu.
Leungeun buntungna rek dipake ngahanca panimpuk lawan. Sedeng haur konengna bes dibebaskeun deui kana lebah cangkengna. Maksudna lemor deuk dilawan ku lemor. Tapi lawanna ngagentak narik deui leungeuna. Plos! Leungeun buntung ngahanca angin. Suhu! Ayeuna mah leungeun kenca lawan rek dipake ngahanca leungeun buntung ku teunggeulan kepang. Srod suku katuhu nangang srod semunyero ngatuhu. Ngabarengan leungeun katuhu anu ngabelesur dina kacepetan anu luar biasa. Duh! Leungeun buntung benang dihanca ku teunggeulan kepang. Jerot! Sareham kenca Andi benang dibentur. Ayuh! Andi teburu ngagerung ngarasa nyeri. Bari sirahna ngadangheua ka tukang. Hiu! Beureup kenca lawan nyusul tepus rek ngancak gado. Tapi Andi hojahna teu leungit. Ngagentak ngaragerakeun badana dina gerakan heula ngagalaprak. Tapi Andi katipu atah-atah. Lantaran peureup lawan anu ngadius kana gado teh ngan saukur pancingan. Nalika badan Andi keur ngareundeuk, sakilat lawanna ngajaul bari nejehkeun dampal suku anu teu mis deui. Ngacedak nenggal pisan kana tarang. Andi nepi ka ngalenggak. Anu saterusna labuh jungkir jumpalik. Lawanna teu miceun tempo. Tayohna sakali ieu mah Andi teh rek bener-bener mual dibere kasempetan. Bari badana ngalayang sahibas dada. Manehna muruh ka Andi anu keur jungkir jumpalik. Hiu dampal sukuna rek dipake ngajejek Andi. Tapi Andi sanajan bener dina kayaan anu teu nguntungkeun sarta sirahna masih lungleng akibat panejeh tadi. Maneh narikat ngadepong bari sakilat ngadiuskeun leungeun buntungna. Tuh! Jahat kamu, Andi! Lawan nangat jerit. Nepi ka kociak dengek. Lantaran bincurangna dihanca ku leungeun buntung. Jeleng manehna ngejat. Gurinjal Andi dina gerakan mau ngagorentel. Sarta terus nyusul tepus ku ngadiuskeun deui leungeun buntungna rek ngobros ka kemplong lawan. Tapi lawan kacida cingceungna. Sakilat manehna ngajaul ka luhur. Bareng jeung clekna deui nincak taneuh, panimpuk Andi beunang dihanca ku leungeun katuhuna. Hiu! Leungeun kencana rek ngahanca careham. Andi rikat ngabalieurkeun beungeutna dibarengan ngangsrodna suku kenca. Hiu! Leungeun buntung Andi rek ngadagor gado. Lawan ngagentak ngabalieurkeun beungeutna sarta ngangsrod ngenca bari ngagerakeun leungeuna dipake nakis. Tuh! Leungeun buntung bisa digagalkeun. Tapi gerakan leungeun katuhu Andi sakilat ditarik sina masekon. Ngabarengan ngangsrodna suku katuhu. Nya teu mis deui. Tuh! Jatok gado. Lawanna nepi ka ngagoak deui. Hiu, jube! Leungeun anu tas nyatok gado teh, tonggong dampal leungeuna ngajelebet kena kana puhu ceuli. Bareng jeung eta, tius! Leungeun buntung Andi anu moal salah deui bakal nembrag kana dada. Andi! Ngadadak aya sora nu ngageroan. Boh nadana, boh geterna. Nyakitu deui galindengna. Dina ngabulubus kana ceuli. Persis seperti kejadian di lembur hujung tea. Kukitu nak lat bae, Andi poho. Yen hari tateh manehna keur nyang hareupan lawan. Kukitu na manehna ngalieuk ka pelebah datang na sora. Ubuh we, tumerapna kanu jadi lawan mah kacida untungna kabina-bina. Lain bae manehna salamet tina benturan leungeun buntung. Tapi ieu teh mangrupa hiji kasempetan anu kacida hadena bikeun manehna nyusun panarajang. Saburut bae manehna ngadiuskeun peureup katuhuna anu teu mis deui ngagejret kana palipisan. Hiu! Tuh! Disusul tonjokan leungeun kenca notog kana hulu angen. Tuh!
hari disusul ku besetan tuur. Tesirikna nancap mindo kana hulu angen. Hiu jibro. Leungeun kenca ngahancap palipisan anu sabeulah deui. Jebro deui. Sukuna anu tas ngahancap palipisan teh ngahajar careham. Kepru disampeurkeun ku keprukan karembongna anu ngandung angseuan pileumpeuhan. Ditoron saperti kitu mah si jago tutugan teh ngagerung nak lambat naker. Andi ngarasa lungleng sarta teu inget di bumi alam. Dalik deuk. Bruk bae Andi nangkarak bengkang. Leungit budi ilang daya, taya tangan pangawasa. Burung namru. Wargi Dahlia lawana nepi ka ngaheheh bunga. Sok padahal hatena mah ngaku cacakan lamun Andi tadi teu digeruan mah ku baturna, ulah-ulah manehna sorangan nu ngalaman ngabebengkang. Uguh manehna teh geus aya dina posisi anu teu nguntungkeun. Terus didesek kunu jadi lawana. Nu memang geus karasa ku manehna yen wawasan Andi teh aya di saluhureunana. Curingkang baturna nu saurang nyamperkeun. Gog cinogo gigireun Andi anu keur ngabebengkang sarta geus teu kaampeuh deui. Berbei bae si panona bijil ngalembereh maseuhan pipina. Kalah kamewek atuh. Anguran buru-buru orang gotong. Isi kaburu eling. Buru. Nukung si jadi lawan Andi nyarita bari nyiapkeun karembongna. Maksudna Andi teh deuk sakalian diringkus. Nah pada dicana kamana gitu mak? Orang dibawa ka lembur. Nah kudu dibawa kamana gitu. Nah, cana ya hotel atau di dieu mah. Ah, kanggo naon mah? Har, kapan kahayang maneh, Lin? Namung teu kedah dicana ka lembur mah. Aeh. Nadeuk dikumahakeun atuh. Kapan maneh teh? Mung sakadar hoyong ningali we atuh mah. Sabab abdi yakin manehna teh sanes pimilikeun abdi. Har. Tepuguh atuh. Hanas ngahaja-haja dicoba. Yang paingan atuh basah di kebon harita. Maneh teh ngadon cari nakdak ngintip manehna teh. Pokna bari neke nu diajak nyarita. Tedugi kakadinya maksud abdi teh mah. Ogencang meureun maneh manya. Ih, teu pisan-pisan mah. Namung anjeunna teh sanes pimilikeun abdi. Lamun ayeuna dipaksa dicana ka lembur oge, tangtos bakal jaheut manahna. Oh, maneh mah. Tepuguh ah, kutuni pisan kalakuan teh. Ringan sakadar kitu mah, kernaon atau kacape-cape sarta karipu-ripu. Make kudu dijajal pangabisana sagala. Dah. Ongkoh tipayun oge, abdi mah teu pipiluan mah. Ah, tepuguh maneh mah, cagor. Pokna bari kuraweud haseum. Ngarasa hanjelu ka bina-bina. Nu dibawa nyarita jep bae teu nemal deui. Ret manehna ka nukeur ngabebengkang. Berbei cipanona juuh. Malah antukna mah manehna ngagukguk sirahkeun Andi. Cipanona terus murubut.
Akhirna sasambat bari terus teureun ngaguh-guh. Mangka-mangka tesirikna nampeu pisan kana beungeut Andi. Nyapuguh we cipanona teh katandean kabeh. Jadi cipruk masehan beungeut Andi anu harita masih teu empes-empes kapaehan. Tumerapna ka Andi teu beda tinu diceceuhan. Nu antukna kulisik bae manehna lilir. Ah, cilaka ya mah. Kaburu eling mah cilaka. Cek nusa urang ngarasa reuwas, bari ngagentak mudar deui karembongna rek dipake ngebut beungeut Andi. Geus dibalitungkeun pi akibateunana lamun Andi hudang deui tina kapayahanana. Orokaya sakilat kareret ti lebah lembur aya nu hibar-hibar nyamperkeun. Si Horeng Mang Amir, Adria atuh Cepdana anu ngahaja nyusulan Andi bari ngahaja mawa obor. Uguh we tumerapna kanu duaan lain deui reuwasna. Ulah-ulah kawasti heula manehna ngadon di karepung ku salembur. Ah, cilaka ieu mah. Cilaka. Hayo, hayo gancang. Gancang ayeuna mah urang balik. Hayo. Bokna nu saurang bari ngajewang baturna nu masih ceneluk bari sumegrup. Corelap dua nana kanu poek sarta saterusna ngablecet kaluar ti lembur Cipancar. Ari Andi nyah manehna beunta korejat hudang. Pangheulana tembong teh hibarna obor anu beuki lila beuki ngadeukeutan. Raet kasakurilingna tetela lawan-lawana geus areuweuh. Karasa beungeutna baseuh. Ari diragap lain deui ngarasa reuwasna lantaran kawas anu urut dicepretan ku cai. Tapi kakagetna teu kateterusan lantaran nu mawa obor teh geus narepi. Ku kituna gancang bae manehna meresihan beungeut ku tungtung bajuna. Duh, jangan deh. Teu sawios-wios, Jang. Mang Amir nu pangheulana nanya bari nyireudeug nyamperkeun. Berkah Mang, eh gening, Cepdana. Andi ngareret ka Cepdana, nyeh manehna seuri. Gening tos tu araya, kalapur gitu jang Andi. Adria nanyakeun lawan-lawana Andi bari heg luak lieu. Mun Pak, pangawe ayeuna mah urang marulih. Tembal Andi bari renghap ranjug anu saterusna mah ngajakan balik. Sabaraha urang eta teh Kang? Cepdana milu tunyu tanya ngarasa panasaran lantaran teu kabagian nyaksian. Anger we duaan Cep. Tembal Andi bari ngeteyep leumpang ngarendeng jeung Cepdana. Sedengkeun tukangeunana Mang Amir jeung Adria bari mawa obor. Naon cenah tujuanana teh Kang? Cepdana tetelepek. Ah, duka atuh Cep. Da Kang Andi oge luput teu ngartos. Ceuk Andi bari jongjon leumpang. Bari dina hatena mah mikiran kana kajadian tadi. Kalawan anu ngabongohan tea. Anu sidik tembong tina panona anu semu-semu carindak-dak. Anu sidik tembong tina panona anu semu-semu carindak-dak. Sajeroning leumpang teh hatena mah galecok tatanya sarta ngaduga-duga bari can ngerasa pasti. Naha maranehna teh bet ngaganggu lembur? Naha maranehna teh bet ngaganggu lembur? Atawa aya maksud sejena meureun? Eta deui anu matak herana teh kumireung. Naha maranehna teh bet ngaganggu lembur? Atawa aya maksud sejena? Eta deui anu matak herana teh kumireungeuh wawasena anu kacida hebatna. Cacakan maranehna teh pangawakan awewe. Haben dipikiran kalah kajadi butek. Puguh mikiran hal anu teu ngarti. Puguh mikiran hal anu teu kaharti ku pikir, kahontal ku akal.
pinuh ku tataruncingan duka teh teuing. Wargi Dahlia, cag heula urang tunda andi. Ayeuna urang caturkeun Aki Mursid anu keur nganjang ka Cipancar. Aki Mursid sarta Widarma sadatangna ka Cipancar teh terus bae ngadatangan imahna Ki Sahudi. Kabeneran anu didatangan teh keur nyampak di imah. Saterusna opatan ngariung di tengah imah. Sabadana basa-basi ilaharna nu anyar pinanggi. Berabat bae Aki Mursid rangkeun pamaksudanana di jojo pondokna. Yen manehna kadua Widarma teh saenyana mah keur maluruh karna nu jadi incuna. Bari ditungtungan ku pangharepan sugan bae andi bisa nuduhkeun di mana ayana karna. Dupi padumukanana anu leres mah abdi oge teterang aki. Mung waktos ieu teh manehna ngahiji sareng urang tajur sela. Andi nerangkeun sajalan trahna. Sadayana urang tajur sela. Jangan ji. Dalimin anu matuhna ditajur sela mah. Wong duka ta anu sanes mah. Ya moal tididing ya jinana oge cicingna geura. Ah, geus dicoba we ku aki disungsi ka ditu. Oh, iraha gitu aki. Ah, ayeuna oge teu naon-naon Jang Andi. Hongko upami kabujeng mah aki teh bade teras ka cicapar. Bade ka pagumilar aki. Yumuhun Jang Andi. Bakunya mah tojono gajang wijana. Kapan manehna deh kantos dikukut ku agi deh. Malah tikirli dikirne tadi. Peryogi atu di saranganku pun anak aki. Ki Sahudi milu nemrong. Ya, upami Jang Andi aya waktos sareng di dieu nuju longsong mah tiasa atuh upami nyarengan supados di ditukna aki teu jeur dataros. Tembal Aki Mursid bari ngareret ka Andi. Sorot panona ngebrehkeun pananya. Ari padumukanana mah abdi oge teu patos terang aki. Namung nya urang cobian we atuh. Ceuk Andi bari males ngareret. Jelas tina sorot panon Andi ngebrehkeun kasanggupan. Dah, gitu we, aduh Jang Andi. Satu ajana oge, hatur nyuhun pisan. Sahante na aduh, upami disarengan ku Jang Andi wah. Diditu na temual talamba tolombok deing agi deh.
Ya, urang mios ayeuna we atuh. Beungpeung teu acan sakumaha panasna. Kitu jah. Oh, engke we atuh, Pak. Meni teu acan ngaleut-leut acan ieu teh. Itu deui pun bojo nuju ka Haji Sobana. Jawios, jawios ki uji. Ya, permios we, aduh bapak deh. Ulah kirang-kirang nawaku we, ye. Bapak deh tos ngariri, weh. Hakim Mursid terus pamitan, bari ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman. Tengah raus direrepot atuh. Atuh we nu aya tiasa ditepangkeun sareng kasepuhan. Mung nya kitu we. Abdi teh teu tiasa ngahormat yo. Nada kamapum. Ceuk Ki Sahudi bari malas nyolongkrong ngasongkeun leungeun. Deuh wargi, asa waraasnya jaman baheula lamun sepuh kasemahan teh basa-basi na kawas kitu. Asa waraas. Cekap Ki Udi. Kirang kumaha sakieu oge. Ngemangga aduh Ki Udi. Ayo, atuh jang Andi. Aki Mursid saterusna ngahayukeun ka Andi. Atuh pami kitu mah, bilo jang angkat we, Pak. Jang Dharma ulah kapok nya, Ujang. Teu aya panginten, Mamang. Mangga atuh dikantun. Ceuk Widarma bari seuri. Jurut bae turun nuturkeun Aki Mursid anu harita geus jerat jerut patutur-tutur jeung Andi. Bade ngenggo jalan mana ieu teh Jang Andi? Aki Mursid nanya sanggeusna rada anggang ti imah Ki Sahudi. Saya nama urang ka Kadungora we Aki. Didinya urang mengkol ka Pasir Banteng. Manawi sugan we ieu makaleresan. Karena nuju ngulampreng kapalih dinya. Aduh, kedah kaleres heula Jang Andi. Tekodah. Urang nganggo jalan lembur we, Ki. Maksud Andi mah bari reka hujung heula nyamper Ki Jantra. Lantaran bari sakalian rek maluruh nyitar siah. Saya gitu oge aduh. Nyam aduh di payun. Urang gancangkeun ieu carita wargi. Datang ka hujung alusna teh Ki Jantra keur nyampak. Kakara datang kamari ti Ciaro. Ari kadatangan Andi mah bari nyaritakeun maksudna. Geus teu ngurus deui kacape. Kenceling bae manehna milu marengan Aki Mursid. Ti hujung kebat ngambah jalan anu berasna ka Kadungora. Teu nyimpang heula ka Tambak Baya. Lantaran lalampahan masih keneh jauh.
nepi ka kadungora mentingkeun heula nyimpang ka Mat Tasim pedah we kaliwatan. Sanajan ngan ukur saelol oge ulah henteu teuing didatangan. Tidinya terus nyimpang heula ka Pasir Wanaraja. Susuganan panggih jeung urang Cicapar. Telila didinyana teh anu saterus nama ti Wanaraja teh ngambah jalan sadang anu ngabulungbung sarta brasna ka Tajursela. Geus kitu we meureun dikersakeun kudu buru-buru panggih jeung nuker di teanganana. Harita teh karena jeung Ki Baduri keur ngariuhan handapeun tangkal kai rek ngadatangan ka pabarja. Cacakan lamun abringan Aki Mursid henteu nyelang heula ka Pasar Wanaraja mah pasti bakal pasarandog dilebah sadang kene. Widarma anu pangheulana awas kakarna. Dan taparah deui deregdeg bae manehna muruk kanu keur cari neluk handapeun tangkal kai. Karena atuh teu kira-kira ruasna papanggih jeung Widarma teh. Komo ret ka Andi. Barang mireungeuh nu jadi akina babarengan ngarongheap. Darma. Karena jung nangtung. Ret deui ka Aki Mursid anu harita langsung nyamperkeun. Sedengkeun Andi jeung Ki Jantra ukur narempokeun ti ka anggangan. Tapi ari masing-masing panona mah teu leupas nitenan Ki Baduri anu katempona garang naker. Muhun Kang Nana ngahaja sareng Aki sejamilarian Kang Nana puguh ge. Widarma lain deui ngarasa atohna lantaran teu kudu lila-lila neangan. Lah, teu perlu make diteteangan sagala atuh. Nanaonan. Cekarna bari ngabalieur. Lain kadua atoh papanggih jeung dulur teh. Komo ieu mah bari dibarengan ku akina. Nana. Aki Mursid nyeureudeug nyamperkeun. Riuk beungeutna ngadadak ngagebrai pinuh ka bunga. Tapi karena ngan ukur ngareret, geus kitu malik deui kalebah Ki Baduri. Ngabetem taya sora sakecap oge, bari pasemona baketut haseum, taya sirwaneun daun keding hangit. Saeutik oge taya nemongkeun ka sono. Nyabat gitu pecah kaki deh. Pemali jalwu. Ngehaja agis deh jauh-jauh. Ah, paling oge bade ngamak saperos abah. Karena gancang nempas bari tetep nongongan kaki Mursid. Mainnya make ngambek jalu. Mapatahan mah kudu. Memang maksudna mapatahan kanu jadi anak tandaningnya ah edak deh. Ayo angguran mah urang balik. Kolot mah desirikna cerik-cerik. Yeuh mi eling kanu jadi anak teh. Aki oge yeuh belaan tokroh-tokroh. Kumarayap neangan manis teh nana. Bakat tingkunya ah keinju. Cek Aki Mursid bari kek kana pepeuteuyan karna. Jelas geterna sora teh ngebrehkeun kadeudeuh anu pohara. Moal aki, moal wangsul abdi mah. Geus bosen di papatahan wae teh. Da sanes orok beureum atuh abdi teh. Ih. Ulah kitu jalu.
Kolot mahnya ah, iuh gitu patah sote. Ah, nyahnya podol sekarau. Ah, upaminya oge tangtos milu nyeri kanu jadi anak. Yo makalah kasepertos nu bilik kanu jadi musuh. Abah tedeng nek kasih gumilar, kasih wijana. Musuh abdi tiba heula eta teh. Sanaos kumaha oge? Tetep we satru kabuyutan. Embuing, embuing. Dehade nana. Eta nepi ka nyarita kitu ka pagumilar. Dideuh jalu. Kalangsu deh kabina-bina ieu. Aki Mursid nyaritana bari ngageuri. Tuh, da aki oge sami sareng abah. Moal aki, abdi mah moal wangsul. Ayo mamang. Karena ngadon ngahayukeun kaki baduri bari ngajengkat ti hareupeun aki Mursid. Duh, ulah gitu nana. Uyang, angguran mahayu urang balik jeung aki. Aki Mursid ngagentak ngarawelengen karna. Ih, moal ki. Abdi mah moal balik. Satungtung kolot-kolot abdi mihak kasih gumilar. Moal abdi mah, moal balik. Emutkeun. Kasih gumilar. Cekarna bari ngepeskeun leungeun aki Mursid. Geus gede, bapak yo. Si Karna teh geus gede. Geus bisa milih. Milih pijalaneun sorangan. Puguh ge boga harga diri manehna mah. Moal semua londo kanu jadi musuh. Ah, kitu dah. Ki Baduri pipiluwe nyarita. Teu perlu ulu biung kana urusan batur baraya. Ieu mah urusan kaula jeung incu kaula. Nu jejen tayahakna pipiluweun. Lain pipiluan, bapak. Kaulah mah ngan sakadar ngelingan baik tah. Yen karena teh lalaki tulen. Dekawari sifat-sifat kecil. Naon gitu. Oh, letik buri. Miyuni ayam kabiri eta teh. Ngandung arti ngindung ka ujung kulon tah. Ngabogaan harga diri. Moal daek ngaletakan bujur musuh ye. Ceuki Baduri manehna kalah ka nambalang. Cacakan lamun aki Mursid lain aki nakarna. Moal boa ti tadi oge geus diwajak meureun. Lantaran geus wani nyeceleh. Ai. Na nyarios teh gari hal teuing baraya. Na saha nu leutik burih miyuni hayam kabiri teh. Cik, grabuktikeun ku Andika. Saha jelemana? Widarma jol-jol pudik digbae nafsu nabijil. Kasebut ku pokpokanana Ki Baduri anu memang dieusi ku panghina anu pohara. Saha ieu teh karna? Ah, jelema ieu teh saha? Ah? Jaha. Upuluh ku kawas hayam jago yo. Ki Baduri ngareret ka karna. Kitu nama manehna teu jol-jol ngayakeun tindakan.
lantaran pamikirna bisi dulurna karna. Widarma, teu perlu jabung tu malapung silai. Pirakaning dulur nurut deuleuk. Ngajadog we silaing mah. Karna lain nembalan kaki baduri, tapi jol-jol nyentak we ka Widarma. Iuh, nana. Tehaje model gitu, tehaje gitu, ujang. Engguran mahayu urang balik. Moal, Ki. Abdi mah moal balik. Nyeri, abdi mah kutindakan abah teh, nyeri. Cekarna bari ngepeskeun leungeun Aki Mursid. Ih, kieu aduh, entong aduh, entong kagadog. Urang kabungbulang we jeung Aki aduh nana. Moal, Ki. Kajabi upami Aki moal dengdek kasih gumilar. Mangga, abdi daek nuturkeun ka Bumbulan. Ih, Kang Karna. Nah, ucap-ucapan teh kawas lain ka kolot sorangan wae. Cik atu sing eling atu Kang. Kapan ieu teh Aki anjeun, Aki pituin. Nah, kalakuan teh jadi sasar kitu. Kang Karna, keun ka kuring mah da nya dulur nurut kuring mah. Katalian ku pamajikan. Tapi cik atuh ari ka kolot sorangan mah ulah kitu-kitu teuing. Widarma nyeureudeug ka Karna, bari nafsuna mah meh-mehan teu katahan. Geus puguh ku ucap-ucapanana anu sakitu garihal kasarna jeung eta deui. Mireungeuh peta polahna waktu ngageuweungkeun leungeun Aki Mursid bet kawas lain ka akina bae. Nepi ka Aki Mursid teh ngajengjehe. Saterusna mah eleuh waktos nah wargi parantos tanya kapan cag urang tunda heula si buntung jago tutugan dinten ieu enjing lah urang samperdenya kumaha atuh sikep Karna salajengna mayunan Aki na pituin sareng Widarma wargi na. Nah, bade teras ngiring sareng Akina, atanapi kumaha, atanapi keukeuh nolak kana pangajak Akina. Kumaha atuh Ki Baduri, Andi sareng Ki Jantra anu nyerangkeun ti kaanggangan. Cik, naon bakal kajantenan? Insyaallah enjing urang lajengkeun deui wargi. Sim kuring Bunda dan Mary undur pamit. Hatur nuhun sadaya perhatosanana. Hapunten samudaya kelepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio, panteng Dahlia. Enak-enak langgamnya. Dahlia, berungah. Go, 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 goyang. Wargi Dahlia parantos ngadangukeun pidengan Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijumantarakeun ti Galura 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun. Hermione.